Anjir, dahar ngeunah ya, langsung ngarokok. Ah. Mantap, mantap. Duit keneh teh nya, ah aing mah. Jiga hampang kieu dompet teh. Aya naon ieu? Bayareun. Balik. Duit kur boga 200 perak, aing dompet teh gede. Isina kur 200 perak. Barudak aya teh nya. Ah, barudak ah. Cir, cir, barudak euy. Ah, beneran euy itu barudak ditu sugan barudak bogaan duit ah. Meuli rokok teu kuat ieu mah. Yang rokok di kopian mah barudak ah. Sini dong Mas ya, teh tadi main HP wae. Heuh anjing. Aku kabosan anjing. Heeh. Geus lah do, tong alulin teh jeung urang lah. Nyaho HP mah geus sia teh. Barudak boga duit teh. Henteu. Emang teu kuat ya yang ngarokok geus dahar. Tinggal ya emang percaya teu. Tuh. 200 perak. Percaya teu. Anak muda tidak punya uang. Heuh, puguh. Pangmeulikeun rokok boga duit teu. Henteu. Emang butuh berapa, Mang? Atuh saayana we atuh 5.000, 5.000, 5.000, 15.000 tuh meuli toko Djarum Coklat Extra we. Juga ya teu boga teu. Bodoh tengah deui mah bisi dipalakan. Ah mang asa teu teu aya. Goceng mah. Tolong teang heula. Ayo Mang, 5.000. Mana ayo Om? Kak. Ayo Mang cebu. Aduh, ayo mah euy. Asli boga sakitu. Eh ka mana ayam? Urang balik heula euy. Oh, oh nya juga tuh. Kayak ka deui rek nginjem duit ya. Nah, rokok teu kuat. Iki atuh si Ido cicing we Ido. Aduh, gorowan. Coba duit detik deui ajang meuli bakso. Ido. Itu urang Naik naon? Ayo duit. Eueuh. Au cenah Mang. Si Ido mah teu boga duit. Aduh, aing mah si Ido, Ido main wae Ido. Dede sabatang we deui pangmeulikeun deui. Ieu ku amang tambahan 200. Wet, ieu geus dahar teu kuat hayang ngarokok ya. Rasana teh siga ditenggalan ku Jepang tengah lawan euy teu. Ari geus dahar teu ngarokok teh buran deui. Sabatang we. Nah, geus atuh Mang, uang meuli heula sabatangnya. Tungguan di dinya. Anjing si Ido eta balad mangkat teu apaleun atuh hayo we main HP si eta mah. Samperkeun ah. Dok, blok. Ido, goblok. Naon ieu goblok ada goblok. Mana tadi ku abang di geroan balaga minjem duit. Teu boga anjing naon. Meuli rokok ieu geus amang. Tuh, pesak kosong tuh. Pesak kosong tuh. Mana cing? Amang geus dahar teu tengah rokok asa kumaha nih? Aing mah teh meuli rokok. Ieu duit tinggal. Dih. Sagala meuli we atuh lah. Anggih. Ah, daripada meuli rokok, mending jajankeun. Geus lah bae ieu mulung oge keur si Mang Amud ieu anu keur kamari oge dijetok bae pembalasan gaskeun. Ya Mang rokona. Geus aya. Geus. Nuhun nya. Nya. Ayo dah balik. Yuk, ayo. Eh, geus dahar ngarokok euy, euy. Duh, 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 duh. Eta teh rokona nang nang manggih. Lain nang meuli, jabaning deket di kotok. Bae lah, anu keur itu oge ngabales lah bae. Ayo. Eta rokok teh bet bet kotok kieu. Deki. Iya, alah, ini beti kotok. Deki, iya buat aing.